Aduh, hasil kumpul udah ngajual tanah jeung domba kabeuli motor eh. Meskipun ieu radang setoran, tapi urang kudu bersyukur ieu mah nya, eh. Ah, kena urang. Ah. Otis, ini motor euy. Bang, ya, motor halus nih. Ya halus. Pinjem lah. Bae, ka mana? Ka hareup. Ya mangga wae. Sama urang ngilu heuh. Awas tuh, awas tuh, awas tuh. Halangan, labuhan soan ini. Aduh, ka mana teh? Ka hareup lah. Ini mah. Ka mana jeung ciki we. Oh, siap lah. Si motor anyar. Aduh, naik nih, emang mau bensinan? Dorong lah we lah. Ah, bodoh masih ya. Ah, halus bensin, euy. Naon? Wah, jalan-jalan. Motor aing ka mana? Wah, ieu kena hipnotis ieu mah. Kudu diudak ieu mah ah, udak ah. Motor halus bensin euy, Amerika. Coba hidupan ku aing. Nah, alhamdulillah. Jalan-jalan kita. Asik, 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 asik. Oh, iya, bujur, euy. Motor halus mah, kan? Tinggal sama itu motornya halus euy. Euy, halus euy. Jalan orang ini lah. Ayo lah. Itu, Mang. Belakang, belakang. Naon, Mang? Punya motor, Mang. Sakedeung mah. Ka hareup sakedeung. Tuh. Ya, urang di tengah mana tuh motor urang nanya. Baik-baik ya. Hati-hatinya. Bensin apa, Mang? Hah? Bensin apa? Ah, ya, orang lu mah. Oh, bensin apa? Oh, itu orang mah. Ah, bensinan yang kayaknya. Ayo lu nyong ih. Bayar datang mah di bensinan. Bila datang dek oge menang naon menang itu. Nah, aing kenal sama sok aingnya. Eh, ka motor aing ka mana? Oh, emang lain kurang. Tuh, ku si itu tuh, ka itu, susul ka itu urang mah nyaho naon. Bukan sia, anu bieu mawa teh aing karek sia tukang hipnotis teh nya. Ingat tuh mang urang mah karek diajar tadi mah, ngacakan ka amang eta ngepet aya amang nya pecak ka urang teh. Tuh susul we tuh, budak itu susul juk, susul. Baiklah, ku aing susul.